Ini spot ya kawan, mantap. Wow, Lengkoban. Wah, mihelaan batur ye. Om Deddy. Mihelaan batur. Mana? Wis mantap ya kieu geus aleuy meunang loba. Ini baru jam 12 sudah banyak nih. Wah. Per. Nah, ayar ada di pilan. Eta hanapna teu tingali mah tong rada pilna. Wah. Mantap. Masna ya, masna. Aya lo masa? Deui bos, mantap deui bos. Asli, Om Ade, Mang Dahlan, Adeni, Om Deden, sadayana anu satu hobi tah. Bukti-bukti Kak Ipin. Oh, rekor tah. Mantap, geus nepi saung euy. Lengkob. Ah, beak lauk teh atuh ah. Benernya ti subuh juga nate. Terus menang kumaha? Dua ekor. Nah, karek dua karek dia. Oh, pantesan. Lalu ini. Kok ngenahun atuh yung? Di dia sarua awur heula tuh. Jadi make SN ieu. Akhir, oh, Om Ded ngeblur ngeblur. Waduh, minim ya nama coba ya. cek sosial akhir hari ini. Aduh, minim. Mimiti ungkul ya tadi sih lah sarombongan ya tam. Setengah hari lumayan lah.